berat kehalangan ku dosa jeung doraka ka Allah, maka doakeun batur atawa omongkeun ka batur perkara-perkara anu matak ngadorong kana kasolehan walaupun diri urang can jadi jalma soleh. Maka niscaya ngomongkeun perkara-perkara anu alus ka batur anu mengarah kana kasolehan eta sarua jeung ngadoakeun diri sorangan 1000 kali ka Allah ngadoa hayang jadi jalma soleh. Ini solusi. Matak saur kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-din as-siyasah. Islam itu mengandung siasat. Tah ieu siasat. Teu bisa make ngaran sorangan, make ngaran batur. Ka Allah gitu, ka Allah. Lamun ngadoakeun diri sorangan tertolak ku dosa, maka doakeun batur ku diri urang. Sabab ku ngadoakeun batur matak ngancurkeun kana halang anu aya dina diri. Matak tong aneh di zaman baheula nepikeun ka zaman ayeuna sok loba ajengan anu siga hebat ngomongna ciga simkuring gitu nya. Siga nya luhur elmuna gitu nerangkeun bab kabageuran, bab kahalusan, bab keimanan, bab kaislaman gitu. Padahal nu diomongkeun teh can kapigawe. Taya caritana teh itu sabab naon jadi doa pikeun nyiptakeun diri anu soleh ku cara mapatahan batur supaya soleh. Tong jauh-jauh teh diri urang mah diri urang anu jadi anak mapatahan teh jang sing sabar sing tawakal kabudak siga nu heueuh urang teh jadi jalma sabar siga nu heueuh urang teh jadi jalma tawakal. Ngan untung budak teu nyahoeun. Ungut-ungutan yang mohon Pak mohon. Dalam nyahoeun meureun yang sarikeun. Tuh. Matak bila mana aya ajengan atawa kiai atawa aya jelema ngomongkeun bab agama siga nu heueuh. Anu ngadengekeun mah ungut-ungutan wah sae. Nu apaleun mah yang sarikeun ti tukang. Nyaho modal aing. Aduh ya Allah ya Rabbi. Nangano kita teu dituna oge. Tuh kan gitu. Padahal ieu teh diparentah ku Allah. Balighu anni cek Rasul walau aya. Tepikeun ku anjeun masalah Quran sanajan ukur apal saayat. Jadi bahasana ge balighu. Dalam arti kita membicarakan kebenaran itu bukan harus bersyarat kudu kaamalkeun heula ku urang. Teu aya syarat eta. Teu aya. Ulah sampikeun ka kieu. Teu aya syarat siga kieu. Syaratna urang dek ngomongkeun bener ka batur teh eta bener kudu geus kapigawe heula. Lamun teu kapigawe maka eta jadi dosa. Teu aya apa? Teu aya. Jadi syarat nganepikeun ilmu mah lain kudu kaamalkeun heula ku diri urang lain. Tapi syarat ngamalkeun ilmu mah urang kudu apal heula. Bae can kaamalkeun ge sok tepikeun. Maka eta nganapikeun ilmu anu urang can kaamalkeun sarua jeung ngadoakeun diri urang 1000 kali ka Allah supaya urang mampu ngamalkeun kana eta ilmu. Matak ayat oge balighu anni tepikeun tuh. Tanpa aya syarat kudu diamalkeun heula. Tepikeun tanpa syarat kudu diamalkeun heula. Naon? Perkara anu geus diomongkeun ku kami ka anjeun bejakeun ka batur. Sanajan can kaamalkeun ku anjeun. Sanajan ukur apal saeutik bejakeun. Mata kolot-kolot baheula jeung kolot-kolot ayeuna ketika budak ngamuk teu boga motor, hayang motor cek urang sabar, jeung sing sabar. Budak teh nurut teh. Da teu nyahoeun yang diri urang can sabar. Padahal teh urang nyebutkeun sabar ka budak teh pan urang can jadi jalma sabar. Nyebutkeun tawakal ge ka budak pan urang teh can jadi jalma tawakal. Nyebutkeun jang kudu bener mana teh pan diri urang ge ngaco keneh. Leres? Tapi gitu teu mata jadi hahalang. Sanajan diri can kasorang sabar hayo we ka budak mapatahan teh siga nu heueuh kudu jadi jalma sabar. Naon sababna?
pangna anu diucapkeun ke diri urang teh walaupun ku urang can kaamalkeun asal urang geus apal geus katalar sok bejakeun ku ajeun ka batur sabab lamun urang dek ngabejakeun agama nungguan diri urang bageur heula kalah paeh kaburu paeh SM kuring nu karasa ayeuna nya kitu kepribados nepi ka kiwari pan ngaco keneh itu kan atuh tong pribados sungkul ratu era teh sarayai meureun lah gitu nya anu sajian parah gitu disim kuring teu pati tak aya sisinira tarik kolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan beki kolot eta beki ngaco tara salat acan eta Allahu akbar tuh. Tapi eta teh sanajan bagi kolot bagi ngaco ge ari ka anak mah kapatahanana teh siga nu heueuh we jang kudu bageur bapak ge gitu. Teu dilarang eta teh teu dilarang. Nganepikeun perkara anu bener sanajan ku diri can kaamalkeun. Naon sababna teu dilarang bahkan diparentah sabab eta nganepikeun ka batur perkara anu bener sarua jeung ngadoakeun diri supaya jadi jalma bener 1000 kali. Eta teh lamun mukminin wungkul nu didoakeunana, mukminin wungkul anu dipapatahanana. Kumaha cenah lamun urang ngadoakeun teh lindung urang mukminin. Tapi sakabeh manusia dek nu geus iman dek anu kafir keneh nu geus iman Gusti sing dikuatkeun keimananana ditambah-tambah kaurusanana keikhlasanana Islamna ditambah kuat atuh Gusti anu kafir keneh muga ku Gusti dijadikeun jalma iman dijadikeun jalma Islam teu kagok urang teh oge sakabeh jin muga ku Gusti dipaparin hidayah dari makhluk-makhluk anu arariman ka Gusti tah eta mah sakali ngadoakeun kitu kan sejen dikumplitan tah sarua jeung 10.000 kali ngadoakeun diri sorangan matak dina nazomna ge kieu nya astaghfirullahaladzim li walidayya wali masyayikhina wali jami'il muslimin wali jami'il muslimat al ahya'i minhum wal amwati minhum wa atubu ilaihi. He Allah Pangeran abdi muga Gusti ngahapunten kana dosa jisim abdi ditolak cak Allah begitu siapa madul aduh ditolak kan urang pan teu nyaho naon cirina ditolak eta itu teu eureun kana dosa tobat tapi teu eureun kana dosa ciri eta teh dosa urang can dihampura ku Allah sabab cirina jalma anu geus dihampura dosana ku Allah maka eta jalma moal daekeun balikan deui kana eta dosa tah eta ciri jalma geus ditarima tobatna ku Allah. Gusti kami tayarana harupeun imah moal ngaliwat eta rana teh sok mandi di pancuran teh sarang kobet sok ditong astagfirullahaladzim tobat ka Allah tobat gitunya isokna teh tong deui ciri tobatna can ditarima ku Allah. Itu Allah Akbar tina HP naon ya mah canggih ya mah maka ditamahan sareng ibu Rama abdi ditamahan kakara tidinya bret diansurkeun hahalang kana diri geus ngadoakeun anu jadi inung bapa supaya dihampura dosa tiba-tiba isukna geus teu hayang ngeundeui naon saudara geus boga di imah tuh nyamun can boga nya naon deui
Allah aya tah jalma teh ternyata geus ngadoakeun inung bapa gadi dobel noong keneh isukna teh padahal suga pamajikan noong keneh dobel deui sareng guru abdi eureun tah isukna teh geus teu noong deui teh heula mah noong teh dumacan boga pamajikan da keur ngadoakeun diri sorangan ngadoakeun inung bapa didatangkeun pamajikan ku Allah jadi eureun kan noongna teh ngan aya terkadang ke sebuah pamajikan ge sok tulutat peletet keneh peletet ka ditu peletet ka dieu gitu jadi delektur delak-delek ka awewe batur aya teh oh berarti ieu mah panon bujureuh anon awewe ieu mah kieu mah ngadoa langsung deui ka Allah nun Gusti berarti ku kolot teu cukup tah ku ngadoakeun inung bapa supaya dihampura dosa teu cukup kuat keneh hahalang kana diri ijabah doa sabab diri masih keneh kitu langsung ngadoakeun jadi guru sareng guru abdi kersakeun nyanung isukna teh wah birago boga dua kitu keneh mah